sururi anfusina wa min syai'ati a'malina mayadillahu fala mudhillalah wa mayudil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Puji kali syukur mangga urang sangakeun ka Allah Subhanahu wa taala anu mana mantena parantos nakdirkeun ka urang sadayana. Alhamdulillah dina danget ayeuna urang tiasa kempel ngariung di patempatan taya sanes eta kanikmatan Allah Subhanahu wa taala. Tos urang teh panginten tos 2 sasih libur dina pangaosan sasihan anu biasa dilaksanakeun di Ahad katilu panginten basa kamari sasi saum sareng dina sasi Sawal urang libur ayeuna urang ngawitan deui. Mudah-mudahan ku diayakeunana pangaosan tiap sasi sakali teh nyaeta kahiji kanggo ngareketkeun silaturahmi keluarga urang sadayana supados dina pangaosan mah panginten dina sakedikna papenak upami taya acara kieu mah kan sesah urang teh papenak teh gitu. Mudah-mudahan pangaosan ieu sing ngajadikeun barokah ti Allah Subhanahu wa taala kanggo urang sadayana kanggo bekal kahirupan urang sadidinten. Kanggo kabekalan hirup sadidinten nyaeta aya 4 bekal kahirupan di dunia. Jadi aya 4 perkara dina bekal urang hirup di dunia. Nyaeta 4 perkara bekal kahirupan di dunia anu kudu dipiboga ku urang sarea. Nyaeta iman anu kahiji iman, ilmu, amal jeung takwa. Anu kahiji nyaeta iman. Sabab lamun dina diri urang hiji jalma geus aya kaimanan anu kuat, tangtu moal gampang ngalakukeun maksiat. Jadi urang amun iman urang kuat moal gampang ngalakukeun maksiat, moal gampang ngalakukeun pidosaeun ka Allah Subhanahu wa taala. Kumargi urang imanna parantos kuat. Bakal amanah serta moal ngalakukeun perkara anu dilarang ku Allah Subhanahu wa taala. Tata mun urang imanna atos kuat berarti urang teh bakal nebihan naon anu dilarang ku Allah Subhanahu wa taala. Berarti urang bakal ngamalkeun amal soleh. Eta panginten anu kahiji nyaeta urang kedah iman urang anu kiat. Sakumaha cocoba sakumaha gogoda upami iman urang parantos kiat, insyaallah urang bakal bisa ngalakukeun naon anu ku Allah Subhanahu wa taala diparentahkeun. Imannya eta percaya jeung yakin anu diikarkeun ku lisan, diyakinkeun dina hate serta diwujudkeun dina lampah. Iman bakal nambahan ku amal soleh serta bakal ngurangan ku maksiat. Eta iman teh berarti kitunya. Jadi iman teh bakal namahan kanggo urang amal soleh nebihan tina kamaksiatan. Anu kadua
nyaeta anu kadua nyaeta ilmu. Dina dasarna jalma anu boga ilmu pasti bakal dihormat jeung dipikaresep ku batur. Allah Subhanahu wa taala dadawuh Allah bakal ngangkat sababaraha darajat jalma-jalma anu iman jeung anu diparentah ilmu ti antara maraneh jeung Allah Maha uninga kana sanes karna anu kumaraneh dilampahkeun. Quran surat Al-Mujadalah ayat 11. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam oge ngadawuh sahawai anu ngalakonan jalma pikeun neangan ilmu maka Allah bakal ngagampangkeun jalma pikeun manehna ka surga. Jadi Allah Subhanahu wa taala Nabi Muhammad oge dadawuh jadi anu niar ilmu anu gaduh ilmu mah digampangkeun kanggo lebet ka surga. Mantak urang ieu ngayakeun pangaosan ieu teh panginten kahiji urang mirarian ilmu, mudah-mudahan ku ustad-ustad anu didugikeun sing janten ilmu sing janten amal pikeun urang sadayana. Ulah sampaikeun teh urang teh aya pangaosan ngaos teras tapi ilmuna gaduh tapi teu diamalkeun. Eta jadi seperti upami kitu mah seperti tangkal buah anu teu buahan. Jadi moal karasa raosna teh. Urang gaduh ilmu tapi teu diamalkeun. Jadi raosna moal karaos gitu. Moal karaos-raosna. Jadi teu aya mangpaatna apami gaduh ilmu kurang teu diamalkeun. Amun urang tos gaduh ilmu oh ieu teh salah, ieu teh bener. Tah eta teh kana diamalkeun ku urang dilakonan ku urang sadidinten supados naon? Supados karaos nikmatna ilmu. Katilu nyaeta amal. Amal aya patalina jeung ilmu. Sanggeus urang miboga ilmu tangtu kudu diamalkeun. Sabab ilmu anu henteu diamalkeun ibarat tangkal gede anu teu ngahasilkeun buah. Jadi ilmuna anu teu diamalkeun teh mubazir henteu aya mangpaatna pikeun diri sorangan komo deui pikeun batur. Tah eta pangiteunya. Jadi urang amun gaduh ilmu pasti kedah sareng amalna. Jadi supados karaos nikmat amal urang teh. Anu kaopat nyaeta takwa. Allah Subhanahu wa taala ngadawuh jeung kudu marawa bekel ari bekel anu panghade-hadena teh nyaeta takwa. Quran surat Al-Baqarah ayat 187. Sajatina kahirupan sanggeus di dunya teh leuwih lila jeung leuwih berat. Ku sabab eta urang kudu serius dina ngumpulkeun bekel pikeun akhirat. Kalayan usaha anu leuwih seueur jeung leuwih istiqomah. Jadi urang teh kahirupan di dunia teh saeutik sakedap. Ayeuna ukur kahirupan di dunia ukur paling sepuh ge 80 tahun ayeuna mah 80, 70, 75, 60 terus ngantunkeun. Sedengkeun
urang kahirupan di alam akhirat mah bakal panjang. Jadi urang di dunia teh kedah ngempelkeun bekal. Kanggo naon bekelna? Kanggo bekeleun ka akhirat. Nyata kuno tadi teh ku amal sareng ilmu. Ta eta panginten sim kuring mah eta sekedar bubuka, mudah-mudahan opat perkara eta aya di diri urang tiasa ngamalkeun, urang tiasa naon gitu janten amal ibadah kanggo urang sadayana kanggo pibekeleun engke jaga di akhirat. Mudah-mudahan urang sadayana sing digampilkeun mirarian ilmu, sing digampilkeun ngamalkeunana. Dasarna mah ilmu tos gadoge ai ngamalkeunana sesama tetep teu tiasa dinikmati ku urang sadayana atanapi ku anu sanesna. Ta eta panginten sekedar simkuring sekedar bubuka cekakeun sakitu insyaallah panginten tausiah bade ngaos heula gitu. Ngaos Al-Qur'an ku Neng Nafisa. Mangga Neng Nafisa. Bade ku satu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Terus Al-Ikhlas. Ngaturkeun nuhun ka Neng Nafisa anu parantos ngaoskeun Al-Qur'an nyaeta surat Al-Ikhlas Al-Fatihah. Mudah-mudahan ku diaoskeunna surat Al-Fatihah sing namih-namih kaimanan kanggo urang sadayana. amin. Iwatu iman rahimakumullah salajengna panginten tausiah anu bade didugikeun ku Al Ustad Mukti Sultanana Suro. Kumargi kitu waktos mangga dihaturanan. Alhamdulillahillazi yatarahamu ibaduhul mu'minun wa bitaufiqihi wa bi inayatihi yahtadud dhalun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu allazi la nabiyya ba'dah, amma ba'du. Ayuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bapak Ibu wargi-wargi sadayana, di setiap khutbah Rasulullah itu selalu mengingatkan ayat ketakwaan. Rasulullah itu ketika berkhutbah selalu membacakan surat Ali Imran ayat 103, yang dimana yang tadi sudah saya sampaikan, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimin. Hikmahnya itu bahwa setiap dari kita itu diharapkan oleh Allah Subhanahu wa taala bisa wafat dalam keadaan selamat. Disebutkan ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutun, dan wafatlah kamu, kata Allah, dalam keadaan muslim, dalam keadaan selamat. Karena sebagaimana Nabi juga mengungkapkan, kafa bil mauti wa'idun,
cukuplah kematian itu adalah sebagai nasihat terbaik dalam hidup kita. Kullu nafsin dha'iqatul maut, bahwa setiap yang tumbuh itu akan Allah wafatkan. Setiap yang diciptakan itu pasti akan Allah wafatkan. Maka berangkat dari situlah setiap pertemuan yang kita laksanakan, harapannya selalu bisa melahirkan zikrullah, pengingat di antara kita, pengingat untuk saya, pengingat untuk saudara-saudara dan semuanya, bahwa ternyata kita itu makhluk ijtimaiun, kita itu makhluk sosial, kita itu makhluk yang tidak bisa hidup sendiri, termasuk kapasitas kita menjaga hati nurani kita. Karena ternyata yang diberikan makanan itu bukan hanya fisik, tetapi juga ruhani. Nah, ruhani inilah tidak bisa serta-merta kita hidup sendiri. Itulah kenapa adinu an-nasihat, agama teh nasihat. Karena kita itu akan selalu digoyahkan. Ruhani kita itu kadang bisa istiqomah, kadang bisa lenyap dan sebagainya. Maka jangan pernah merasa bahwa kita bisa hidup sendiri, khususnya menjaga hati nurani kita. Karena itulah kita berkumpul hari ini adalah wujud dari rasa syukur kita bahwa kita masih peduli terhadap hati nurani kita masing-masing. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kalau kita melihat di Indonesia khususnya, Indonesia itu masyarakat yang notabene umumnya itu orang Islam. Bahkan Indonesia itu menjadi negara mayoritas muslim paling besar di dunia. Tapi ada satu penelitian yang menggambarkan bahwa ternyata masyarakat di Indonesia itu paling tidak Islam. Bahkan negara yang paling Islami itu justru adalah Norwegia. Sedangkan Indonesia jauh di bawah 100 besar. Ini muncul pertanyaan, kenapa mayoritas muslim tapi tidak Islami? Sampai hal-hal kecil seperti di lampu merah banyak orang yang menerobos. Padahal tadi kalau dasarnya adalah iman, apalagi Islam itu mengajarkan yang paling mendasar, memakai sendal, keluar dari rumah, masuk WC dan sebagainya. Sistem ajaran dalam Islam itu sudah kafah, sudah sempurna, tapi kenapa faktanya mayoritas muslim di Indonesia banyak melanggar? Hal-hal terkecil juga dilanggar. Dan ternyata hasil penelitian dari Syekh Fahmi Zarkasi dalam kitabnya Al-Minhaj itu, orang Indonesia itu karena menjalankan syariat, bukan mengimani syariat. Jadi orang Indonesia dalam memahami agamanya itu hanya sekedar menjalankan, bukan mengimani, bukan memaknai. Jadi kalau hidup sekedar menjalani, hewan juga bisa menjalani. Kalau ibadah hanya sekedar menjalani, tidak diambil hikmahnya, tidak diambil perkara keimanannya, keyakinannya, maka tidak akan berdampak. Kalau sholat kita hanya sageleyeungna, tidak tahu sholat itu untuk apa, maka itulah salah satu wujud mayoritas muslim di Indonesia itu banyak melanggar. Karena tadi memahami aturan-aturan Islam itu hanya untuk dijalankan, bukan ada hikmah di belakangnya. Padahal Allah itu menurunkan aturan itu selalu ada hikmah dan ajaran yang baik di dalamnya. Nah, berangkat dari situlah ternyata permasalahan umat muslim di Indonesia khususnya adalah harus bisa memperdalam hikmah-hikmah di antara ibadah-ibadah yang kita laksanakan. Harus bisa mengimaninya, harus bisa meyakininya, dan bahkan harus bisa melahirkan dampak positif. Seringkali kita mendengar Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Allah tidak menciptakan jin dan manusia kecuali untuk liya'budun, ibadah.
Nah, pertanyaannya, berapa banyak muslim di kita yang memahami apa itu ibadah? Karena ternyata tidak banyak yang memahami secara mendalam ibadah itu seperti apa yang dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena kalau kita melihat di luaran sana ada orang yang membuat sasajen alungkeun ka laut. Ketika ditanya untuk apa, mereka menjawab untuk ibadah. Ketika ada orang yang memotong kepala kerbau, kepala sapi, dikubur, ditanya untuk apa? Ibadah. Ketika orang bersemedi di gunung, ditanya untuk apa? Untuk ibadah. Orang Kristen diam di gereja setiap hari Minggu, ditanya untuk apa? Ibadah. Semua mengatakan sedang beribadah. Nah, pertanyaannya, seberapa dalam kita memahami masalah ibadah ini? Padahal semua orang juga mengakui bahwa mereka sedang beribadah. Maka dari itu, ibadah di dalam Al-Quran dikatakan sebagai ketaatan. Di dalam surat Ali Imran ayat 32, Allah berfirman, wa atiullaha wa rasuluh. Taatilah Allah dan taatilah Rasul. Jadi nu disebut ibadah teh nu taat ka Allah sareng ka Rasul. Patarosana ainu tadi anu mencit kepala kerbau, anu ngalungkeun sasajen ibadah sanes. Sanes ibadah anu saur parentah ti Allah gitu. Ai sor anjeunna mah keun yang disebut ibadah. Ngan tadi garis bawahna ibadah nu dimaksud ku Nabi sareng Allah mah nya ibadah nu taat kanu aturan ajaran Allah sareng Rasulna. Nah, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, tetapi dalam prosesnya ibadah yang kita jalani itu ternyata tidak serta-merta hanya dilakukan atau ditinggalkan. Jadi ibadah yang ada di dalam Islam itu bukan masalah dilakukan atau tidak, bukan masalah bisa dilakukan atau tidak, bukan masalah banyak atau tidak, tapi masalahnya boleh atau tidak. Ketika kita misalkan dalam kondisi sedang sakit di bulan suci Ramadan, perintah Allah itu menunjukkan untuk saum. Dan orang yang saum itu mendapatkan pahala. Maka orang yang tidak saum itu pasti mendapatkan dosa. Tapi apakah orang yang sakit tidak saum dia akan mendapatkan dosa? Belum tentu. Karena ternyata ibadah dalam Islam itu bukan masalah meninggalkan atau mengerjakan. Tapi masalahnya adalah taat. Ibu-ibu yang haid sama. Apakah ibu-ibu yang haid gitu, kemudian tidak melaksanakan saum, dosa? Belum tentu. Justru mendapatkan pahala. Kenapa? Karena tadi dasarnya ibadahnya taat. Gitu. Jadi dalam Islam itu, ibadah itu bukan masalah mengerjakan atau tidak, tapi masalahnya adalah ada aturannya atau tidak. Makanya di antara kita seringkali mendengar aya dalilna teu eta teh gitu tah. Nya. Itu teh membuktikan bahwa ibadah di Islam beda jeung nu lain. Ibadah di Islam eta berdasarkan ketaatan. Ketaatan kepada Allah dan Rasul-Nya. Gitu. Jadi yang disebut ibadah dalam Islam itu adalah taat kepada aturan Allah dan Rasul-Nya. Makanya jangan heran ketika banyak orang yang mengatakan ayat dalilna gitu. Contoh kecil misalkan, apakah kita bisa sholat subuh 3 rakaat? Bisa tidak? Tidak. Bisa. Ya ini tong borot tilunya sholat taraweh 11 bisa orang gitu. Tapi masalahna menang itu ditambah tah eta. Jadi naon disebut ibadah mah aya aturana, aya kataatan kalau sareng ka Rasul gitu. Nah, masalahna di urang teh kadang sok berlebihan gitu.
naon cenah da ku nabi mah teu dicontohkeun cenah. Ye ari nu disebut hadis teh sanes anu dicontohkeun hungkul da nabi teh mau tiasa sadayana dicontohkeun ku nabi. Aya hadis anu berupa perbuatan nabi, aya hadis anu berupa ucapan nabi, aya hadis nu berupa persetujuan nabi gitu. Jadi nabi oge mau tiasa sadayana nyontohkeun gitu. Tapi aya hadis oge nu hanya bentuk persetujuan. Naon atuh contohna cenah hadis nu persetujuan nabi teh waktos nabi di pasihan kadal gurun tuangan biawak. Pada saat itu nabi bersama sahabatnya Khalid berkunjung kepada rumahnya Maimunah. Saat itu nabi disiapkan makanan berupa dob atau biawak atau kadal gurun. Kemudian pada saat itu nabi diberitahu bahwa itu adalah kadal gurun. Pada saat itu Nabi mengatakan, oh tidak, saya tidak akan memakan ini. Kenapa? Karena ini bukan makanan yang biasa saya makan di rumah saya. Tapi pada saat itu, sahabat Nabi Khalid memakannya dan Nabi diam. Itulah persetujuan, itulah takrir. Nabi tidak mencontohkan, tapi Nabi menyetujui gitu. Nah masalahnya di urang teh sok aya gitu. Anu dibobodo gitu. Aya ustad nu nerangkeun kieu gitu tah. Cuman masalahna anu ngaos teh, anu dongkap teh teu sadayana awam. Tah ieu permasalahanna ketika ditaros dalilna naon, rengkolna kumaha, duka ditaros teh. Gitu. Nya atuh nu ngartos teh naros konfirmasi. Hadisna kumaha? Oh nu kieu. Oh ternyata salah mahamkeun gitu. Tah mimitina riweuh loba nu naros naon dalilna teh mimitina teh karena aya ustad nu ngabohong. Itu. Tah di Indonesia teh nya negara anu mayoritas muslim 270 juta penduduk loba ustad nu ngabohong teh. Nu ngabobodo umat teh loba gitu. Nyebutkeun aya dalilna padahal mah teu aya gitu. Nyebutkeun ieu dalilna padahal mah sanes dalilna kitu teh. Akhirna riweuh gitu tah. Jadi masyarakatnya teu percaya. Gitu. Makanya yang menyusahkan itu siapa? Ustad. Lain ustadnya nu ngariweuhkeun mah nu ngabohong. Ai ustadna mah henteu atuh nyalahkeun ustadnya nu ngabohong gitu. Nah, nu ngabohong ieu nu sok nyilakakeun umat teh gitu. Akhirna naon? Karena ustadna teu jujur, akhirna kan ka masyarakatna oge jadi salah narima lagi, salah ngadidikna oge gitu kan. Nah, termasuk pada saat kejadian sahabat Nabi ketika menjelang hari kurban. Sahabat Nabi yang bernama Abu Burdah pikirannya simpel. Lamun mencit domba cenah moal bisa langsung disisit. Saur Abu Burdah teh karena naon getihna pasti ngocor. Ieu ngocor teh lami cenah. Daripada ayeuna ngantosan cai getih ngocor cenah, mending dianggo salat. Jadi mencit heula samemeh salat. Dongkap we Nabi saat salat Id teh. Nabi teh tos terang ieu domba dipeunjit samemeh kurban, samemeh Idul Adha, samemeh salat. Saur Nabi teh ieu dipencitnya, tos dipencit samemeh salat. Muhun Nabi salat. Saur Abu Burdah kumari abi hoyong jantan orang nu pertama kali beribadah ke Allah. Beribadah Idul Adha, memotong hewan kurban. Saur Nabi, lamun maneh hayang diterima, cek Nabi genti ku domba nu sejen. Sebab naon saur Nabi, man dabbaha qabla sholati fa innahu yadbahu li nafsi. Barang siapa yang memotong qabla sholat, sebelum terjadinya sholat, sebelum melaksanakannya sholat, fa innahu, maka sesungguhnya yadbahu li nafsi, dia hanya memotong untuk dirinya sendiri. Wa man dabbaha ba'da sholat, sur Nabi, dan barang siapa yang memotong setelah sholat, faqad tamma nusukuhu, maka telah jelas sempurna ibadahnya. Gitu. Ibadah nusuk gitu tah. Janten di urang mah disebut teh kurban. Padahal mah dalam bahasa Arab
ibadah nu sapertos kitu teh disebatna nusuk. Inna sholati wa nusuki. Nusuk teh dalam bahasa Arab teh ibadah anu kaitana sareng pepeuncitan. Di antawisna nu lebih spesifik naon? Ibadah nu kaitana dengan pepeuncitan, tapi ketika kelahiran anak disebut akikoh. Aya nu lebih spesifik deui ibadah anu kaitana mencitna pas waktu duha di ibadah udhiyah. Ibadah kurban di urang mah. Ibadah anu lebih spesifik deui mencit hewan kurban pada saat haji apa? Hadyu gitu kan. Nah, itulah yang disebut ibadah pepencitan nusuk gitu kan. An-nusuk itu adalah ibadah pepencitan gitu. Tapi ibadah pepencitan tersebut ada turunannya lagi gitu. Ada ibadah akikoh, ada ibadah udhiyah dilaksanakan pada saat Idul Adha, kemudian ada hadyu gitu. Semuanya sama, apa? Mencit gitu ya, mencit hewan gitu. Nah, ini salah satu bukti bahwa ternyata di kita itu salah memahami makna gitu. Jadi merenahkeun kecap teh can bener gitu. Lamun merenahkeun kecap can bener, nyimpulkeunna moal bener. Mun nyimpulkeunna moal bener, sikapna oge moal bener gitu. Ieu teh salah satu di antara banyaknya gitu, hasil dari penelitian masyarakat di Indonesia teh ngabiasakeun ku ucapan kecap anu salah gitu. Ya kaditu nage salah maknana teh gitu. Nah, di Al-Qur'an disebutkan juga ternyata ibadah itu bermakna qorib. Ibadah itu bermakna kurban tadi. Kurban itu adalah dekat. Artinya itu dekat, mendekatkan diri kepada Allah. Kalau tadi ibadah dikatakan taat karena kaitannya dengan tata cara atau kaifiat gitu. Jadi ternyata ibadah teh aya aturana tah kieu tata carana tah eta teh disebut ibadah karena taat. Tah ayeuna kurban mah konotasina teh hartosna kanu niat. Itu niat urang mendekatkan diri kepada Allah gitu. Janten upami urang ibadah misalkan ayeuna dongkap ka dieu niatna hoyong nyaketan ka Allah, tah eta disebat kurban. Tak patarosana saha anu teu pernah kurban tiap tahun gitu. Karena faktana di urang mah ngahartoskeun kurban teh anu mencit. Jadi kaitanna karena artos. Nabi mah tah can kurban teu tiasa kurban naon da teu gaduh artos, naon artosna gitu. Kan kurban mah kaitanna dengan niat. Gitu. Ai kurban mah kan tadi ai memotong hewan kan tadi dibahasakannya dengan bahasa nusuk gitu. Sedangkan kurban mah kaitannya dengan niat. Justru dengan kita membantu orang menyembelih hewan, kemudian membagikan hewan yang sudah disembelih, udhiyah gitu kan. Kemudian niatnya membantu itu untuk mendekatkan diri kepada Allah, itu sudah bagian dari kurban. Gitu. Karena niat tadi dilihatnya. Nah, bayangkan berapa banyak hari ini masyarakat di Indonesia dibodohi oleh ustadz-ustadz yang salah mahamkeun kecap. Padahal bahasa Nabi udhiyah. Orang yang berkurban disebutnya mudohi. Gitu. Harus dari sekarang dibiasakan bahasa itu bahasa Nabi. Gitu. Jangan bahasa nu tadi teh ciga Abu Burdah. Dah simple cek pikiran. Gitu. Padahal saur Nabi lain masalah simple. Lain masalah bisa digawean atau henteu. Tapi ibadah masalahna aturan. Gitu. Masalahna kataatan ka Allah sareng Rasulna. Gitu. Janten ibadah nu kadua teh dihartoskeun sebagai kurban karena konotasinya dengan niat. Jadi ada dua ternyata dalam kehidupan kita yang harus kita siapkan. Pertama, ketika kita melaksanakan ibadah, ingat, apakah ibadah kita itu sudah sesuai dengan tuntutan Allah dan Rasul-Nya? Sudah ada dalilnya? Sudah jelas? Kemudian yang kedua, niat kita apakah karena Allah atau ada yang lain? Karena boleh jadi orang datang ke pengajian itu niatnya tidak terpikir untuk mendekatkan diri, gitu. Tapi terpikirnya hanya untuk bisa bertemu dengan si Anu, Itu kan udah bagian dari melenceng niat gitu kan. Yang seharusnya jelas gitu bahwa saya datang ke pengajian itu untuk apa? Untuk mendekatkan diri kepada Allah, gitu.
Bukan untuk menghindari di rumah pusing, menghindari cucu, menghindari anak, dan sebagainya. Gitu. Disinilah ternyata ibadah yang kita laksanakan mesti ada dua hal tersebut. Ada satu yang hilang, maka tidak akan diterima. Misalkan kita sudah sesuai tata caranya, sesuai Nabi, tapi kita tidak kurban, tidak ada niat untuk dekat sama Allah, maka tidak akan diterima. Sebaliknya, kita ada niat dekat dengan Allah, tapi perlakuannya adalah tidak sesuai dengan aturan, melakukan bid'ah, tidak ada dalilnya dilaksanakan. Walaupun niatnya tadi untuk mendekatkan diri, sama ini juga tidak akan diterima oleh Allah. Maka dua hal inilah yang akan menjadi kunci pegangan kita dalam melaksanakan ibadah. Dari sinilah kita bisa paham bersama bahwa ternyata Islam itu tidak seperti agama yang lain yang hanya melaksanakan. Tapi kita dituntut untuk berpikir, untuk mengimani, untuk memaknai. Bahwa ternyata hidup kita itu bukan untuk dijalani, tapi untuk bermakna. Hidup kita itu bukan untuk sekedar dijalani, tapi bisa dimaknai. Gitu. Itulah Islam, ajaran Islam yang sesungguhnya. Gitu. Makanya tadi yang disampaikan oleh Bapak juga sama. Bahwa tidak akan terasa ilmu itu. Artinya apa? Perlu ada pemaknaan dari sebuah ilmu, dari sebuah amal. Gitu. Jangan sampai dia punya ilmu, dia tidak beramal. Dia beramal, dia tidak ikhlas. Gitu. Nah ini bahaya gitu kan. Padahal secara aturan agama sudah jelas dan sudah kafah, sudah sempurna gitu. Bahwa perjalanan hidup kita itu bukan hanya sekedar menjalani, ibadah kita itu bukan sekedar dijalani, tapi ibadah kita itu harus bisa dimaknai oleh kita diri sendiri. Mudah-mudahan ini menjadi tazkirah, menjadi pengingat bagi kita semua bahwasanya setiap ibadah yang kita lakukan harus berdampak positif minimal dalam kehidupan kita sehari-hari, dan mudah-mudahan kita bisa berdampak lebih banyak untuk masyarakat gitu. Kalaupun tidak, minimal untuk diri kita sendiri. Dan yang paling penting, kita tidak pernah bisa terlepas dari sebuah nasihat. Maka seberapapun nasihat itu berat untuk kita terima, kita harus sadar bahwa kita adalah makhluk ijtimaiyun. Allah ciptakan sebagai makhluk yang bisa bersosial. Kita tidak akan pernah bisa hidup tanpa bersosial dengan orang lain. Mudah-mudahan kita bisa mengambil hikmahnya di bulan Zulhijjah ini, bahwa ternyata kurban yang kita maknai selama ini bukanlah kurban yang diajarkan oleh Rasulullah, tetapi kurban yang selama ini kita maknai. Mudah-mudahan hari ini kita bisa memahaminya, bahwa kurban itu mendekatkan diri kepada Allah. Apapun bentuknya, kondisinya apapun, semua orang bisa berkurban. Gitu. Adapun ibadah nusuk, itu adalah ibadah yang sunnah, yang boleh jadi orang bisa mampu dan tidak. Tetapi kurban ini adalah permasalahan setiap orang, bahwa setiap orang bisa melaksanakan kurban kapanpun, dimanapun. Barakallahu fikum. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Pangosian atanapi kajian parantos rengse. Mudah-mudahan ku kajian ieu urang tiasa tamih-tamih ilmu urang, tamih-tamih amal urang, kanggo pibekeuleun urang ke jaga di akhirat. Bapak-bapak, ibu-ibu hormatun simkuring panginten pangaosan dicakapeun sakitu. Mudah-mudahan pangaosan rutinan urang tiasa berjalan lancar setiap sasih sakali dina malam ahad ka 3 urang laksanakeun pangaosan. Mudah-mudahan ku ngayakeun pangaosan ieu sing ngajantenkeun ka hiji rakat silaturahmi urang, sing ngajantenkeun amal urang ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Sampun sakitu pangaosan, hapunten panginten simkuring dina ngadugikeun atanapi dina ngajejeran ieu acara bilih aya cariosan nu kirang sapagodos sareng ibatu iman sadayana, hapunten anu kasuhun. Ditutup aya ku doa.
Robbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qoblal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin alaina fi saqatil maut wa nar wal afwa indal hisab. Allahumma gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbi habli minas solihin, Rabbi anzaujati minas solihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.